Langsung loba duit geus beak. Boga alo ka mana deui sekeneng sabaraha poe eueuh jangan wae jeung si Aping teh. Tadi mau waring isukan aya ya jagung-jagung nu batur. Di datang ka juput teh, juput ya kan ngeunah gitu eh. Oh, ampun. Ajeleng we gitu ka lebah. Oh. Eta naon ieu eta mah. Juput ya. Lumayan ya. Aya sinyal bahaya ya. Nggak ambil bau bau si Jahra itu kerang. Gimana ya? Wah dia juga nama ya sinyalnya tadi dia. Tuh nyawa itu dulu. Pocong gondrong. Hiji nu ieu. Dan seurang eta nu sa eta sorangan wae. Karunya teuing aduh si Jahra itu anjing teu bogo aya di dieu di deketan wae. Cing teh. Ari teh ka mana? Makan kardio. Wios. Meni cik ka mall atuh shopping neng teh yang shopping. Alah tutup nu mau mah ning kanu kieu heula usaha neng teh. Nambung hayang shopping. Nyantos engke kapan-kapan lah ayo. Mana ieu? Eta ini. Angin Duh, murah. Angin sepoi-sepoi. Kapanggeuhan, pangeuhan. Nah, kanan kasep. Nya kana jiga dukun nih. Mbah, mbah naon mbah Google? Mbah Urip. Mbah pake. Nyaman. Ki berarti ki ngangge meureun teh. Pahalangan. Bios. Hampir oge pan dikubur. Neng we di neng. Sok. Saing engke nu kieu mah. Sok ya. Eh, pan beuki geulis. Di neng lah. Yuk, serius. Butuh pelukan ah aduh. Angkat begitu angkat we tong seorang pengiring tong mah. Kapoe kapoe keur eling ieu mah ah biasa mah ngajaran teh tara puguh kabeh ge. Puguh sih mah teh begeng gitu-gitu ge. Eh, Namun puguh begeng teh disebutkeun deui nya. Namun tos kitu lah jup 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 dusu. Kaperengan mah bahaya lah urang. Itu naon itu? Ngabatu naon? Itu atuh ening itu kedah nama kita kieu gitu kenging. Cek saha teh saha? Saur uak nasi itu si Neng Jahra. Saha namina? Eta mah sesat ajaran ge. Saha? Saha namina? Wakeder. Pak Kodir. Heeh, Wak Kodir. Naon teh? Siga ucing. Yang celana batunya. Aduh, saha itu teh? Saha itu nya? Oh, si Kucrit. Nya. Nya, aduh. Aduh, Kucrit. kenapa wae? Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Nang kali itu neng coba neng. Oke, enggak. Bek, ayo mana keur naha? Yang biasa, Bos. Keur ulin lah jeung awewe. Atuh lagi gitu anan eta naon ieu geus sok disieunkeun gaduh kabogo. Eh, kabogo sanes. Ah, apel-apel. Itu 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 Hilap neng. Sok aya ka awewe makasih wae. Urang ieu mah. Urang eta eta Oh, eta. eh, naik. Naik, nuhun. Di dicalik saya oke. Di dia. Mah ya heran ka Mang Tono. Mang Tono saha? Aing kamari ieu make celak komen, manehna wae make sasil hijab aing teu komen. Keder jelema teh eta mah. Keder, nya Mang Tono. Lah pokok. Di dieu teh opatan. Opatan. Kunaon nyari tangan duaan? Pada nyari sorong neng. Di mana ini di mana cari? Paling dia ya, paling dia. Lega tuh. Neng di dia tuh sorong. Dia wae Ali. Ah. Jaga jarak. Katroknya. Ya pemandangan Sabar. endah. Oh, bener enak misalnya. Hei. Awas Lid. Waduh kan jadi teh. Yang kenangan awewe urang teu payu-payu coba eta teh. Ayo nu daek kumaha kudu kenangan teh. Teuing tah. Kade lah. Kumaha anu daek geus si eta mah da. Aing mah siga jelema lieur tah. Aing asik duaan teh. Urang mah jadi kamcong. Eh sudah di teh. Sareng si Ang haja ka dieu. Henteu ieu tadi teh hoyong ka mall lain carita nama. Teh ka diajak ka nu kieu geurang. Ayo urang mah coa ameng ka mana? Double date atuh urang teh. Ayo. Aduh. Enang di mall. Hah? Ayo ayo ayo. Terus ayo. Mohon hilap. Panas. Ayo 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 ayo. Eh, kamu cempung cempung. Ada itu, ada itu. Ieu teh. Mun teu salah mah nitah neang cau si bos teh. Kan cuman cauna teh keur di tangan keneh nu di mana. Sugan geus aya kitu lah. Tuh, mana cauna ieu? Bung kena-kena aing keur mau blek. Ieu ieu lalampahan si bos teh ngelupot we ka euy. Anak buah kolot. Mana cau na ieu teh ngebobot si bos mah sugan. Yang Wa Kodir anu tujuh mulut teh nya. Ieu mah bawa daunna wae sugan kieu mah. Aduh. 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 Bet nyeri kieu atuh ditajong. Saha? Siapakah dia? Siapa dia? Saha itu? Ini saha tuh kenapa ditangkal cau dah itu mah. Si kemenuk buuk. Wah, gua mah jomblo karatan teh ya. Sugan aing mah. Oh, jelema kararieu, masa kadarieu. Salah alamat sugan. Kalau diriku di madu teneng neng. Lupe. Ayo mana kenal celuk. Mana kuat ke apel jeung tangkal cau. Astagfirullahaladzim. Iya jomblo karatan. Eling celuk eling. Tinggal atuh. Tangkal cau di bogohan ku maneh. Tinggal ieu sarang Aa Ucrit. Buku eling. Bos, bos. Ya mungeun. Kan eta teh ieu ye. Kumaha? Neang cau tapi eueuh cauan. Bodoh deui wae maneh mah saruna jeung bodohnya. Ya, mun maneh bodoh aing nyek nanya jeung maneh. Buah naon anu luarna koneng, jerona cau. Hah? Coba sok naon? Nangka meureun maneh mah. Salah, eta meureun melon. Salah. Daun cau, bowong. Lain anjing. Ya. Cau ngiluan kampanye Golkar. Ngarti teu? Ah, maneh mah. Jang. Sakola we napikeun ka TK, bodoh hanteu. Hah? Bodohnya. Bodoh ge nya. Naon? Itu keur ngomongkeun naon? Cau ngiluan kampanye Golkar. Anjay. Geus penting main sama cau nu dina tangkal eueuh we. Ya, aing boga pantun jang maneh. Ka Cirebon, balikna mawa pempek. Asik gitu. Asik. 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 Asik dikirim ya? Tulus, udah capek. Goblok. Tebo. Tebo di sini. Oh, itu si Neng, si Neng. Aduh. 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 Neng. Atuh dewek di dieu. Bisa ka dieu? Wah. Lagi balik deh dia kan dibawa ka Ruy. Ah, sia. Apa bos senggol lain. Sanes lain. Salah. Roger, si Roger. Mana nempo? Roger, bebengetan astagfirullah. Aduh, iman aku jenguk. Ay, kapan tadi nama tadi namanya? Aya motorna alus neng teh ngacakanan. Wah, teh namanya sugan teh bener-bener eksotik. Ay kakak diajak kana kelas kieu adeg. Oh, sakit enggak, aku tuh jalan tanah enggak. Ya, ada urat. Balik, balik. Ah, carekan wae kuwi. Ih. Neng, ayo uy wae. Nah, udah eueuh pangleueur ka dieu teh. Ai ku minyak. Oh, minyak kan oli. Oke, oke, Neng. Wah, salah, wah, salah. Saya. Ieu ketinggalan di mulut. Wae ka mana mah kalau Api keluar nama. Oke, balik lah, balik. Oke. Dadah. Oke, kitu jeung mulut. Aing mau lain si Neng. Oh, teu nyaho jomblo anjing. Hah, gas lah diuk deui aing mah. Urang mah cong euy. Age lah geus burit. Si Neng geus dibawa ku Kodir. Geus diculik lah. Ya bareng Neng mah sareng urang. Ih. Nu urang aduh. Ayo. Aduh. Alah anjing, aing salah mawa awewe anjing. Aduh, pusing hulu ah. Anjing. Naon? Ah, pahit anjing, aduh. Aing nuhi neng di bawah, aduh, aing mah. Aya baturna jiga nama. Oh, tidak. Masih aya 7 hamil aing. Kahitungan teu? Buka ka boga 7. Poho deui beungeutna ge. Ah, aing rek balik ciluk lah, mana cicing deui tungguan cau dapikeun ka jantungannya. Ah, aing mah ku keder-keder jeung wae. Sadutna di dinya teh nya. Lok aing balik lok. Ngadagoan sampai jantungan. Hah? sampai anakan sampai bijil cau. Oh buahna oke. Nya keder. Keur mah sorangan batur mah berpasangan ya gitu. Wah, wah. Iya, sorangan deui paling ngulung deui kieu ah. Pikiran naon? Awewe da teu boga. Pepelakan can payu. Kumaha? Aduh, aduh. Gimana? Cuk, cuk. Yuk. Wah, ieu mah lain jalan nu ngahalangan aing cau ieu mah nu ngahalangan. Ya, aduh. Oh. Tepanan uing. Nah, guys. Anu mah mending OTW on the way. Tapak ngajuk-juk ka hiji lembur. Karasa capek mah geus mending balik. Ku menangis melepaskan kebahagiaan, melepaskan kebahagiaan dirimu tanpa dirimu. Anjing, neng, neng. Ya, nah, baris, benar, benar. Siap, benar, siap, baris. Ayo. Turun. Turun, turun, turun. Turun. Sok ngomong, sok ngomong. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Pejuang Hijrah TV. Dukung kreator tidak wajib manting tipe subrek, subrek, subrek. Jangan lupa guru seluruh rakyat Indonesia Jawa Barat Majalengka, semuanya Arga Pura, Arga Lingga, jangan lupa seprek, seprek, seprek. Seprek, seprek. Good. Go on, go on. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di foto aja, kapan ini?